Minangka tarekah pikeun ngamankeun prak-prakan pembelajaran tatap muka terbatas atau PTMT, pamarentah Kota Bandung satekah pola ngaakselerasi vaksinasi COVID-19 ke rumaja umur 12 tepi ka 17 tahun. Wali Kota Bandung Oded Muhammad Daniel nembrakeun persentase vaksinasi ke rumaja memang masih tacanrea. Bukituna butuh kolaborasi jeung sakumna pihak. Cik Wali Kota, kalawan gembleng progres vaksinasi COVID-19 Kota Bandung Pangreana di Jawa Barat nyaeta niti 87%. Padahal target per 30 September ukur 70%. Dirina ngerong eta hal teh alatan rukun gawe sakumna pihak turta stakeholder di Kota Bandung. Oded Muhammad Daniel yakin warga Kota Bandung boga karakteristik guyub anu mampu ngarojong kacumponanana eta target.